Kanu jualan motor deui, Mil. Mohon Mang Ridwan, mohon Mang Ridwan. Aya sabaraha ieu nu ieu? Ah, mirah nu ieu mah 3 juta. Lo geuning. Aya nu itu? Ah, mun nu ieu mah sami 3 juta. Ini mah teh PKB-an. Teu aya aya nu ieu? Nu mana nu ieu? Nya. Nu ieu nya sami teu teu aya ieu teh. Lumayan mesin mah tanagana. Nu ieu ieu. Aya nu itu? Anu ieu sami. Kan pedah second we nu ieu mah. Oh, ari nu ieu? Sami second. Tah, tah, nu ieu mang. Nu ieu teh di Garut ieu teh motor teh mang. Oh, aya nu itu? Kumaha ieu? Nya. Sami. Nah, beda nu ieu mah karek turun mesin. Oh, aya nu ieu? Sami ieu oge karek turun mesin kamari pisan. Wah, lawara ieu motor mang lamun ditanjakan, wah geus mangprang we ieu mah ieu. Oh. Wah, si jagur ieu. Ari nu ieu? Sami. Ngomongnya wah bedana kitu, Mil.